Marhaban ya Ramadan, marhaban ya syahra siyam, marhaban ya Ramadan, marhaban ya syahra siyam. Wilujeng sumping Ramadan, sasi penuh keberkahan. Hayu urang diniatan, milarian karidoan. Sasi Ramadan nu mulia, pantolangit barokah, ditutup panto neraka, pintu barokah pahala. Hayu orang perwasa, ulah males jeung kapaksa, karena taat nakanu kawasa. Mugi-mugi ngapus dosa. Rugi orang mun kaliwat, ibadahna teu semangat. Ripu dunya tur maksiat, nalang sadunya akhirat. Nahan lapar jeung dahaga, sanajan aya jeung boga. Hawa nafsu kudu dijaga, mugi lebet ka suarga. Hayu urang maca Quran, ngalap ridho jeung ganjaran. Ulah sampe kaliwatan, sanajan bari nundutan. Pangsae-saena jalma anu taat ka agama, kana takdir tumarima, ka jalma teu pernah toma. Hayu seueurkeun sedekah, sangkan harta jadi berkah. Ulah nafsu jeung sarakah, engke hanjakal cilaka. Hayu seueurkeun ngadoa, tos salat langkung utama. Muntengkan kanu kawasa, dijauhkeun tina siksa. Loba jelma nu cilaka, sabab kakolot doraka. Henteu sieun ka neraka, sangsara di alam baka. Ka masjid hayu dongkapan, tempat penuh keberkahan. Janji Allah bakal masihan, rahmat sareng katenangan. Sifat takabur jauhan, sabab eta sifat setan. Anu kudu dimusuhan, ulah sampe diturutan. Kudu sabar jeung tawakal, tumarima teu hanjakal. Ibadahna ulah miwal, ka
kaimanan bisi ical Ahmadullah sok ngahina nyerikeun kana hatena jalma taya nu sampurna angin Allah sagalana salat wengina lakonan sanajan bari nundutan hoream kudu dilawan ulah elek ku si setan seurkeun maca sholawat supaya kenging syafaat hirup berkah pinungku rahmat bagja dunya jeung akhirat hayu angkat ke pangaosan ulama hayu caketan supados ilmu nambahan bodoh henteu katuluyan ieu nasehat lakonan sanajan sakedik pisan kangge bekel kahirupan ngalap ridona pangeran salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya